Assalamualaikum. Pada kamar anak Kasep, uih apa angkat? Uih, punten. Iya harganya sabaraha? Harganya 150.000. Itu aya kacaan kieu teh. Ari dical sabaraha ieu? Teu dical. Bapak bade dibagaliankeun? Henteu, rek diangge wae. Jeung naon atuh dijingjing kieu da tarasi? Ieu keringetan. Keringetan, besi lembab sirahna. Warateul. Ulah kitu, keselamatan mah nya mastaka mah kudu diutamakeun. Kudu diangge helm teh, diangge kudu 2. Siap. Ya, terus anu kaduana naon ngalanggarna? Kanapot borokotok, brong, berisik. Kunaon polisi sok negur kanapot, bisa nilang kanapot? Gandeng, batur teu nyaman. Pasalna pasal 285 Undang-Undang Lalu Lintas Angkutan Jalan nomor 22 tahun 2009. Ketika melihat pelanggaran kasat mata tertangkap tangan oleh petugas, polisi bisa memberikan tilang karena kendaraannya tidak sesuai dengan spesifikasi kelayakan teknis. Tidak pabrikan ieu kanapotna. Ya, bener tuh. Tidak nyaman batur. Ya, anu tadinya keur tenang, nyaman, keur nyeri huntu, anu keur gering, ngandenge kanapot kieu. Jadi kaganggu konsentrasina. Ya, kasepnya. Arek tertib mah. Bener. Bener ya sakola kene ada can boga SIM atuh aturan mah kudu ditilang nya loba yo. Spion, teu boga SIM. Ya, knalpot, helm teu dipake. Ya Allah ya Robi, plat nomor aya we ye. Ayo, Pak. Iya plat nomor eueuh deui ieu mah coba seng doang. Ya, can ditempel. Nek ditempelkeun kumaha ieu plat nomor lagi teh standar ye, lain nu kieu ye. Plat nomor nu sadar mah tuh nu kos polisi tuh. Kos motor ti dinas abdi tuh nya. Ieu mah seng doang, kotak di kayaknya engkeun aya jika orang Thailand teh ieu plat nomorna nya. Heuh nya, arep pindah ka Thailand. Oh, alah tuh nya. Orang Indonesia kudu nya ka Indonesia, aturan Indonesia kudu diikuti nya. Piraku kudu bebeja ka Pak Dedi mah. Nya. Saha ngaran teh? Ieu abi Paujan. Paujan jeung? Riu, Pak. Ah, Riu. Iya, Pak. Piraku ya Pak polisi kudu bebeja ka Pak Dedi. Pak Dedi. Paujan jeung Riu ya can boga SIM ngalanggar make knalpot bising nya. Helmna teu dipake. Arek asup ka barak ieu militer. Embung. Embung nya sok aya hayang salamet masa depanna, hayang cerah mah kudu tertib. Nya, tong diulangi nya. Pake helmna. Wihna ka mana? Wihna abi ka Wadas. Ai ka Wadas kiring melok ka dia tadi. Arek ngahindari polisi. Jalan saya, ieu bari Jalan dia nganterkeun baturana. Sok ka imah babaturanana. Ieu di mana wihna dia? Johar mah ka ditu atuh ka dieu. Bade mutar. Heeh, sieun ku polisi tadina ka dieu teh beureun rek ngahindar. Ate ningali, Pak. Teu ningali polisi. Heeh, da abdi masa gede siereum. Meureun motorna hurung bila ku teu katingali aya polisi. Ate ningali tadi. Aduh, Pak, kudu nyaah aja Pak kamu rangkalih mah. Kudu loba dielingan, paur. Nya masa depanna masih panjang sugan jadi tentara, jadi polisi, jadi dokter, jadi naon sugan nya. Sok kana ulah diulangi Wih kitu wih. Nya, make helm nya, amun rek minimal make helm lah. Sok mundur lah mundur. Motor naon si ieu? Motor Kawasaki. Kawasaki jiga si Ali Topan teu meni hayang loba gaya. Tong loba gaya nya, anu penting mah salamet. Tah. Ha. Raosan teu knalpotna. Ah, nya ganti nya. Ayo hati Adek. Bari jalan dieu we. Ah, sok ayo. Kalah. Yo. Ya, ganti knalpotna ganti. Punten Pak, sehat? Sehat. Nah, gitu Pak. Jadi ayeuna teh murang kali teh seueur nu ngangge motor ka jalan raya. Urang kan amun gua make knalpotna gandeng. Kusab nyaon Pak, can nyaho aturan. Iya. Jadi kolotna urang sebagai kolot orang tua ataupun lanceuk nyarakana kudu saling ngemutan ngelingan gitu. Lain kang nganggugu ka hayang murang kalih mah. Kali. Hayang wae, hayang. Aja ieu masih ke nyawa. Tah gitu Pak. Sabab naon nya punten cek orang Sunda mah aya budak keneh mah kan can boga naon kana tetagler naon pangaranna teh. Kalau motorna teh nya jadi asal-asalan ngebut-ngebutan gitu. Ya, punten Pak urang mah sering elingan we daripada katilang kecelakaan. Iya sih. Karawang teh kudu tertib nya. Hatur nuhun. Kapungkur mah di Purwakarta mah juarang ieu ngupingkeun di knalpot. Ulah, karunya kapungkur ayeuna mah teu kenging Pak. Ayeuna mah urang efek jerah teh ngadidik teh kudu dari hati ke hati. Supaya di ngartos nya paham mudah-mudahan taat. Ayeuna Bapak mah di kerasan mah alah kasalah. Nah, gitu nya.
Banyak cikane ku abdi arek dibejakeun ka Pak Dedi abdi teh supaya asup ka barak militer. Supaya dibina. Mudah-mudahan lah tiasa dibina kena ku urang-urang lah palanya. Ya. Atur nuhun ya. Sehat-sehat, Pak. Ya. Assalamualaikum. Salam. Siap, hati-hati. Ayo mangga.